A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Al-A'raf ayat 136 masih berhubungan dengan ayat sebelumnya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan azab kepada orang-orang yang tidak mau beriman. Sebelum di akhirat Allah akan turunkan, Allah akan berikan kepada mereka orang-orang yang tidak beriman. Sebelum di akhirat, di dunianya pun mereka mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala karena perbuatan kemaksiatan, yaitu kekufuran. Jadi kemaksiatan itu dapat mengundang azab ya. Jadi kita jangan terlena di dalam perbuatan maksiat. Tong ngarasa aman dinami gawe maksiat. Mengapa? Karena kemaksiatan itu mengundang azab musibah dari Allah ya. Mengundang azab. Kalau sudah turun azab, siapa yang bisa menolak? Ya? Genjlong we gempa. Saha nu bisa ngeureunkeun gempa? Teu aya. Alat naon nu bisa ngeureunkeun gempa? Teu aya. Meletus we. Ya? Gunung cik. Saha nu bisa ngeureunkeun meletus? Daya. Eta teh aya sababna. Sababna maksiat ya. Kemaksiatan yang terus-menerus dan tidak ditaubati. Maka ketika kita bermaksiat, kewajiban kita bertaubat kepada Allah. Jangan terus-menerus betah di dalam maksiat seakan-akan tidak ada masalah. Seakan-akan tidak merugikan, seakan-akan tidak membahayakan, padahal kemaksiatan itu sangat berbahaya. Apa berbahayanya maksiat? Mengundang murka Allah. Mengundang murka Allah. Kalau Allah sudah murka, tidak ada satu makhluk pun yang bisa menghalangi murka Allah. Oleh karenanya ya, itu kita wajib bertaubat. Nah, ini Firaun ketika sudah diajak oleh Nabi Musa alaihissalam untuk beriman, untuk meninggalkan kekufuran. Terus Firaun minta bukti. Mana bukti bahwa kamu adalah utusan Allah? Apa buktinya? Ya, ditantang dah Nabi Musa kupir. Nangtang ta Firaun ka Nabi Musa, mana buktina yen anjeun kakasih utusan Allah? Mana buktina? Dibuktoskeun ku Kangjeng Nabi Musa alaihis, yaitu apa? Tongkatnya menjadi ular, kemudian dikeluarkan tangannya bersinar. Itu ketika sudah dibuktikan oleh Nabi Musa alaihissalam kepada Firaun, maka Firaun dan kaumnya dan para pejabatnya, para gegedennya, mereka menuduh kepada Nabi Musa bahwa Nabi Musa adalah tukang sihir. Akhirnya terjadi yaitu pembuktian bahwa itu tongkat Nabi Musa bukan sihir. Buktinya apa? Itu tongkat memakan seluruh tongkat-tongkat dan tambang-tambang tukang sihir Firaun. Setelah terjadi itu, maka para tukang sihir Firaun mereka mendapatkan hidayah dari Allah, mereka masuk dalam keimanan. Mereka memeluk agama Islam, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya setelah demikian, Firaun dan para gegedennya berkata, para gegedennya dari kaum Firaun berkata kepada Firaun. Nah ini
Jadi kita ini kalau ada orang dekat dengan kita, ya usahakan yang soleh, yang soleh. Ini Firaun didukungnya sama orang-orang yang nggak baik. Lain sena eling supaya coba iman, kalaka dikomporannya oleh orang-orang dekatnya itu Firaun. Jadi pejabat-pejabat Firaun teh ngomporan kafir. Kira kurang diadab wae ya Musa ngaruksak kurang tuh. Lain disadarkan ku sabab dikelilingi oleh orang-orang yang tidak baik ya. Jadi pengaruh ya. Teman itu pengaruh. Orang yang dekat dengan kita itu pengaruh. Kalau dia orang baik mempengaruhi kepada kebaikan. Kalau orang yang nggak baik akhirnya mempengaruhi kepada ketidakbaikan. Ini contoh Firaun, dia terpengaruh dengan orang-orang dekatnya, pejabat-pejabat dekatnya dengan Firaun. Sehingga itu orang-orang dekatnya mengatakan, apakah engkau akan membiarkan Musa dan kaumnya untuk merusak di muka bumi ini? Itu. Akhirnya Firaun mengumumkan akan membunuh anak-anak Bani Israel dan membiarkan wanita-wanita mereka untuk dijadikan apa? Pembantu-pembantu Firaun. Ketika mereka mendapatkan ancaman, Bani Israel mendapatkan ancaman dari Firaun, maka mereka mengadukan kepada Nabi Musa alaihissalam. Datang ke Nabi Musa alaihissalam mengadukan hal tentang ancaman Firaun. Maka Nabi Musa memberi peringatan, memberi solusi kepada mereka, ista'inu billahi wasbiru. Kalian Bani Israel ya minta tolong kepada Allah, mohon pertolongan, berdoa kepada Allah ya, mohon pertolongan kepada Allah dan sabarlah kalian atas gangguan mereka. Kenapa? Karena sesungguhnya ini bumi semua milik Allah. Jadi dikuatkan keyakinannya kepada Allah. Minta tolong kepada Allah. Semuanya milik Allah. Firaun milik Allah. Semua milik Allah. Ya, makhluk Allah. Ya, digerakkan oleh Allah. Karena semuanya bumi ini milik Allah. Allah berikan kepada siapa saja yang Allah kehendaki dari hamba-hambanya Allah. Dan ingat, wal aqibatu lil muttaqin. Dan akibat yang terpuji artinya surganya Allah siapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Mana tanda orang bertakwa? Yang selalu memohon pertolongan kepada Allah dan selalu sabar atas ujian dari Allah. Itulah orang-orang yang bertakwa. Kemudian berkata mereka Bani Israel kepada Nabi Musa alaihissalam, kami semua diganggu sebelum datangnya engkau. Dan setelah datangnya engkau, kami semua diganggu oleh Firaun. Sebelum datangnya Nabi Musa, Bani Israel diancam oleh Firaun, dibunuh anak-anaknya, bayi-bayinya oleh Firaun, dan dibiarkan kaum wanitanya dijadikan pembantu-pembantu Firaun. Setelah engkau datang, kami pun diancam oleh Firaun. Bagaimana? Qala, berkata Nabi Musa alaihissalam, kalau kalian sabar, kalian mohon pertolongan kepada Allah, asa rabbukum ayyuhlika aduwakum. Pasti Tuhan kalian akan membinasakan musuh kalian. Asal kalian syaratnya memohon pertolongan kepada Allah, dengan berdoa kepada Allah, dengan munajat kepada Allah, dengan bertobat kepada Allah, pasti akan Allah binasakan musuh kalian. Ya, pasti Allah akan binasakan musuh kalian dan Allah akan mengangkat khalifah kalian di muka bumi ini dan Allah melihat akan apa yang kalian kerjakan. Walaqad akhadna, dan sungguh telah menyiksa kami Allah kepada keluarga Firaun bisinina, dengan paceklik, tidak turun hujan, wa naqsim minas samarat, dan kekurangan buah-buahan. Apa hikmahnya Allah siksa
mereka dengan tidak turunnya hujan dan tidak ada buah-buahan, berkurangnya buah-buahan, la'allahum yadzakkarun. Hikmahnya agar mereka mengingat kepada Allah, menerima peringatan dari Allah, menerima nasihat. Ternyata lain menang tanaga urang, nikmate pitulung ti Gusti Allah, supaya mereka kembali menerima nasihat, menerima peringatan. Akhirnya mereka beriman. Harusnya seperti itu. Harusnya seperti itu. Ketika datang kepada kita musibah-musibah, itu adalah peringatan dari Allah agar kita kembali kepada Allah. Ngarah urang bager, ngarah urang benar, ngarah urang ibadah ke Allah. Faidza ja'atumul hasanatu qalu lana hadhi. Bagaimana mereka Firaun dan kaumnya ketika datang kekayaan, datang kemulusan, ya, serba mulus, itu kesuburan, maka mereka berkata lana hadhi, ini milik kita nih, kita berhak mendapatkan ini kesuburan. Walam yashkuru alaiha, tapi mereka tidak bersyukur atas itu kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Harasaan menang tanaga sorangan, ya, ayana subur teh, ayana cai teh gitu, ayana hujan teh asa menang sorangan. Itu buktinya apa? Mereka tidak mensyukuri atas itu nikmat kesuburan. Kemudian wa in tusibhum sayyatun, ketika mereka menimpa kepada mereka kejelekan, paceklik, bala bencana, yatayyaru bi Musa wa ma'ah, mereka menuduh sial kepada Nabi Musa dan orang-orang yang beriman dengan Nabi Musa. Nalika paceklik gara-gara Musa gitu, cek Firaun jeung kaumna teh gitu. Jeung gara-gara aya Musa jeung jalma-jalma nu iman, jadi weh paceklik gitu. Nuduh ka batur itu babari goreng sang. Nah, goreng sangka kan eta, goreng sangka teh kalakuan Firaun teh nya, goreng sangka ka batur itu nuduh sial ka batur. Ala innama ta'iruhum indallah, ketahuilah sesungguhnya kesialan mereka datangnya dari Allah. Allah sialkan mereka. Kenapa mereka sial? Jazaan li a'malim sayya, karena balasan atas perbuatan yang buruk. Kunaon sial? Gara-gara urangna we migawe maksiat, migawe kagorengan. Tah kagorengan teh mawa kasialan, ya. Di mana jelma matuh dina maksiat hirupna bakal sial. Bakal sangsara hirupna gara-gara kagorengan anu teu ditobatan. Anu teu ditobatan, kamaksiatan anu teu ditobatan, eta teh bakal ngondang kasialan, sial hirupna, ya, bakal sangsara hirupna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, akan tetapi kebanyakan mereka manusia tidak tahu bahwa sesungguhnya itu yang menimpa kepada mereka adalah dari Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan atas perbuatan mereka yang buruk. Kemudian bagaimana? Sudah diberi ancaman oleh Nabi Musa, sudah dibuktikan bahwa Nabi Musa adalah utusan Allah, sudah diingatkan, sudah diperingatkan. Bagaimana tuh Fir'aun dan kaumnya? Waqalu, dan berkata mereka Fir'aun dan kaumnya kepada Nabi Musa alaihi salam. Kata Fir'aun dan kaumnya, mahama ta'ti nabi min ayatin tasharna biha fama nahnu laka bimu'minin. Apa saja yang kau datangkan kepada kami dari ayat untuk menyihir kami dengan itu ayat, maka sesungguhnya maka tidaklah kami orang-orang yang percaya kepadamu. Waduh, bukti naon wae nu ditembongkeun ku anjeun ka abdi sadaya, ceuk Firaun ka kuring sadaya moal iman kuring mah, ceuk Firaun. Kumaha ai Nabi Musa jalmina tegas, lain lulus. Tegas Nabi Musa mah. Tegas. Kumaha tegas teh kelakah nunutan. Nu tegas nunutan teu? Tegas teh nunutan.
Nabi Musa itu keras orangnya, tegas. Ya, orangnya tegas itu. Akhirnya Nabi Musa berdoa kepada Allah, ya jelema dikitu teu eling keneh wae. Ya, pamentana dicumponan anger teu eling keneh wae. Akhirnya Nabi Musa berdoa kepada Allah. Dan Nabi Musa ini mustajab doanya. Ya Nabi atau biar aku Nabi teu mustajabnya, mestinya urang teu mustajab teh meujeuna nya. Itu ayo Nabi mah mustajab doana. Naon nu ngahalangan ka mustajaban doa urang? Doraka maksiat. Ya, maksiat atuh nya hayang ijabah aya doraka teu eureun. Rek kumaha ijabah aya dorakana teu eureun mah nya. Kudu tobat heula ari hayang ijabah doa teh. Akhirnya Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar membinasakan mereka Firaun dan kaumnya. Akhirnya Allah gabul itu doa, fa arsalna alaihimut tufana. Kami Allah kirimkan air dari langit. Hujan teu eureun-eureun. Sabaraha poe? Saminggu. Lebat itu hujan. Sampai itu hujan banjir. Ya, sampai banjir, sampai memenuhi rumah-rumahnya kaum Kipti. Kaum Kipti itu kaum Firaun, ya, penduduk situ. Dipenuhi rumah-rumahnya, tapi anehnya itu rumah-rumah Bani Israel tidak kena banjir. Padahal rumahnya itu berjajar atau bertetangga dengan rumah-rumah Kipti, kaum Kipti, tapi teu kabanjiran. Jadi khusus kaum Kipti nu kabanjiran mah Bani Israil mah teu kabanjiran. Nah, itu mukjizat juga. Selama berapa hari? Selama 7 hari. Itu saminggu ya. Tapi ka eta caina eta cai hujan teh banjirna tapi kana tikoro. Saminggu hujan dina cai cicing dina cai saminggu tapi kana tikoro. Akhirnya mereka menjerit kepada Nabi Musa alaihissalam. Minta tolong Firaun kepada Nabi Musa. Maka Allah hilangkan itu hujan. Berhenti itu hujan. Allah kirim angin. Lalu dikeringkan itu bumi. Lalu timbul tumbuh-tumbuhan yang sangat indah, yang sangat bagus. Bagaimana? Sudah demikian mereka 1 bulan dalam keadaan senang, dalam keadaan selamat. Lalu mereka katakan, fala wallahi la nu'minu bika wa la nursilu ma'aka. Geus dicabut diangkat ku Allah eta musibah, kumaha? Moal iman. Ya moal iman. Moal iman kanjeun moal. Selama sebulan terjadi lagi musibah. Apa? Wal jaroda. Allah turunkan ternyata simut. Ya, simut. Kan tadi subur tuh. Disuburkan selama sebulan, tanaman-tamannya subur. Akhirnya Allah kirim jarad, simut, belalang. Yang belalang tersebut memakan tanaman-tanaman mereka dan buah-buahan mereka. Semua habis dimakan oleh apa? Belalang. Pohon-pohonnya semua, daun-daunnya semua. Dan ini jarad, ini belalang tidak kenyang-kenyang. Ya, tidak kenyang-kenyang, habis semuanya. Akhirnya mereka menjerit datang ke Nabi Musa. Hei Musa, berdoalah kepada Tuhanmu agar dihilangkan ini siksaan. Sungguh kami akan beriman kepadamu. Tuh, jadi gede wadul. Kalakuan Firaun jeung kaum nate gede wadul ingkar jang. Tak kade urang tong sok ingkar janji. Tak ingkar janji teh kalakuan Firaun jeung kaumna. Ya mau ka Firaun ngewa, ari kalakuanna diturutan. Kade. Tak Firaun teh tukang ingkar janji nya kaum Firaun. Akhirnya diangkat itu siksaan oleh Allah, lalu mereka tidak beriman kembali. Ngomongna mah kitu rek iman. Akhirnya selama sebulan dalam keadaan afiat selamat. Akhirnya mereka kembali lagi kepada pekerjaan yang jelek, tidak beriman. Turunkan lagi oleh Allah siksaan. Naon? Wal kummala. Kummala teh hileud. Naon hileud bahasa Indonesiana? Ulat, hileud lah ya.
Nah, atau wereng maka itu eta hileud ngahakanan kana naon kana kadaharan anu disesakeun ku naon ku bilalang salama 1 minggu sadayana saminggu jarod eta belalang saminggu tuluy hileud saminggu teu eling keneh wae diangkat ngajerit maranehna nya eta wereng teh asup kana imahna, asup kana pakaianna, asup kana kulitna, asup agas ripuh we hirupna. Salami 7 dinten. Akhirna ngoceak deui maranehna sumping ka Nabi Musa. Cobi atuh angkat we ieu adab teh. Gitu abdi rek iman. Gitu ngomongna judulna mah kitu. Angger sarua. Ya, judulna mah rek iman deui. Begitu diangkat teu iman deui. Cicing dina salimi sasasi deui dina kayaan mulus rahayu. Akhirna marena balik deui kana kakufuranana, balik deui kana kamaksiatanana. Allah turunkeun naon? Wadhafadi. Allah turunkeun bangkong dikirim ku Allah. Bangkong dikirim ku Allah. Pinuh ku bangkong imah-imahna teh. Wah eta bangkong teh pinuh salami saminggon. Minuhan kana imah-imahna tapi kan heesna teh jeung bangkong di geus we diuk bangkong ka mana bangkong di mana-mana di jeung bangkong we itu bahkan itu wadah-wadahna pinuh ku bangkong di mana rek ngomong bangkong kana bahamna wah geus ripuh bukan apa ku bangkong tah pinuh ku bangkong bangkongna teh kana tak-takna kana huluna kana geus beh ya hirupna teh di eta ku bangkong diriung ku bangkong naudzubillah. Akhirna ngoceak deui wae abdi rek tobat rek iman cabut ku Allah salami sabaraha sami 7 dinten saminggu deui ta bangkong deui kitu teh gitu. Akhirna Allah turunkeun deui tos dicabut eta bangkong dicabut eta siksaan bangkong akhirna maranehna dina sabulan dina kayaan mulus rahayu deui teu eling deui wae geus kitu teh aduh ya nakar pisannya teh elingna teh. Nah kade tong diturutan teh elingna tah. Ya, urang karek geus diangkat teh gering teh teu eling deui wae. Ari keur ibadah aduh abdi bade soleh. Heh, bade ibadah tah di bade cager jadi teu eling deui wae. Tah kalakuan Firaun nu kitu teh, ya. Akhirna diturunkeun naon getih. Getih pinuh ku getih imahna. Salami saminggon teh pinuh ku getih, ya. Maka cai-cai nu aya di imana kabeh jadi getih. Kabeh jadi getih. Sumurna walunganana sadayana getih. Ripuh kahausan. Itu. Tapi ka aya eta si Kipti teh nyaeta kaum Firaun teh datang ka hiji awewe ti Bani Israil. Ceuk eta si Kipti teh nu awewe Kipti ka awewe Bani Israil. Coba bere nginum kaula tina cai maneh. Tata tina bibir maneh tina baha maneh. Sok kadeukeun calakapkeun. Begitu calakapkeun jadi getih deui ka manehna mah. Jadi ka kaum Firaun jadi getih deui we. Masyaallah. Da ieu adab ti Gusti. Akhirna ripu-ripu ngajerit deui wae ka Firaun ka Nabi Musa nyuhunkeun diangkat ieu siksaan ti Gusti. Kajadian eta ngojai dina getih sagala cai disiuk jadi getih. Salami saminggon. Itunya adab ti Gusti ta ieu teh sing jadi nasehat keur urang gitu naon nu keuna ka Firaun jeung ka kaumna teu mustahil keuna ka kumargi kitu urang wayahna di mana urang geus doraka enggal-enggal tobat ka Gusti Allah fastakbaru wa kanu qaumam mujrimin maranehna garu mede teu daek iman kana ayat-ayat Allah maranehna jelma-jelma nu daroraka. Da ieu sing jadi nasihat kanggo urang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga urang sadayana tina berbagai kamaksiatan atuh maparin ka urang sadaya rezeki taubatan nasuha. Allah ngajaga urang tina berbagai musibah agama dunia sinareng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab wa ilal marji wal ma'ab.